Kernaon. Kernaon. Tuar lain. Ayo atuh tuar sok ta. Kieun war eta carana ta. Sok tuar itu gesrek, gesrek gitu. Heeh, sok. Sok dua panangan. Sok bedo-bedo aku nya bedo-bedo gitu ta. Sok. Sok bedo sok. Ayo tuar, aek dituar mah. Sok tuar, gesek-gesek tuar. Terus. Karena warna ieu mah ya. Tuar ieu mah ya gedang ya. Aye pilokona mina ta. Set. Cina. Set. Rak balasan di dia kunjan gitu ta. Ina mina balasan. Set. Sok kunjan selesai kudu panangan. Sok keret lah, keret lah. Terus, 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 keret, terus. Buh, bisa anak-anak teh. Alhamdulillah. Potong. Terus, potong. Saya. Terus. Terus. Terus, terus. Terus saliti terus. Sok saliti terus. Terus saliti ayo. Sok saliti ayo. Sok saliti sok terus. Terus, bro. Wah, saliti. Duh, tiasaan euy. Capek bulan puasa urangnya. Tas buntung cenah ye anak teh. Sok rek jadi sapatkeun, sapatkeun, sapatkeun. Sanes tidinya, sanes tiluhur, sanes tiluhur. Tilu tadi di sok saliti sapatkeun. Terus. Terus salit deui. Sok sae. Sok sok salit deui sok. Beuh, kahana puragnya. Antu antak. Nya antu. Sok lagi, potong lagi. Bam jan. Nya, kin lah urang omekeun lah ayeuna. Sok deui. Sok, potong di kujang. Entes di ditu, di ditu, di ditu, di ditu. Tadi kita potong di. Sok, potong kujang. Terus, potong. Eh, jeng teteh kadil. Tanya. Sok, yang ngalan. Sok, ku teteh, bantuan ku teteh. Sok salit dia atau yang ngalan? Tung dicolok-colok gitu. Sok salit dia, salit dia, salit dia, sekarang salit dia yang ngalan. Ais. Duh, alhamdulillah. Salit deui teh salit deui, bereskeun. Nah, yeuna teh piceunan. Bisa dipotongkeun. Sok potongan-potongan.
Ayah teteh tuh tinggal itu. Teteh Mas Saum nanti asaan tuh. Sok beresan sing sae. Hayu dituar mah kudu daek meresan. Kada rahat kena panangan. Sok beresan, mun daek nuar kudu daek meresan. Entas. Bapaknya. Hujan tanya. Sok, sing sae. Ka anjankeun. Tetehna punten nang dirinya. Baik. Yang tangkatkeun buang tayina tah, ieu buang tangkatkeun tayina buang. Kaitukeun. Tos tong ngagajina dia. Hah? Wow, kuat sekali ya. Di dia cicing-cicing. Karunya bapak berateun. Unta. Nya. Sok. Buang kaitu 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 buang kaitu. Sok, buang eta jong. Ah, tong dibuang kayaknya salah dibuang kalinya mah buangna ka dieu. Tah buang ringet. Tah kadinya. Jadi aneh teu nyocokan susukan. Tah satu lagi angkat. Kaitukeun, simpan ka sisikeun tong ka susukan bisi nyocokan eta mah tangkalana. Angkat. Terus. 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 Awas. Oh, angkat. Kau itu kasih sikan. Beuh, bocah. Tongkarinya kayak itu kasih si, tongkarinya kayak itu kasih si, kasih si kayak itu. Tu kayak itu tuh. Kayak itu tuh. Kasih sikan, cenah buruk di sisi yang berak. Beuh, pinter anak teh. Tos. Oh, kena ya tama. Tak, tama kena. Tos, beres, tos. Alah. Tos, alhamdulillah. Dadah heula. Mamanya ku teteh. Ngalan we. Nya sok. Hati-hati. Oh, hati-hati, lawana. Dadah.